Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Langkung tipayun ngaturkeun nuhun ka panata acara nu tangtos nyangakeun ieu kasempetan kangge simkuring nyumponan naon anu parantos pasiri sate acana. Khatu iman rahimakumullah, dinten ayeuna teh majeng dinten kasabaraha Ramadan teh? Bu, neme kagenep. Neme kagenep. Kantun 24 sanes kantun 24 nya. Neme kagenep gitu. Sanes tos genep dinten kantun 24. Urang sadaya kempel di dieu insyaallah dina raraga jihad fisabilillah. Sakuma disaurkeun diserat ku Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dina salah sawios karya anjeunna nu seueur Zadul Ma'ad fi Haji Khairil Ibad. Anjeunna nyebatkeun yang memang jihad teh aya sababaraha tingkatan, sababaraha marotib. Tikawit jihadun nafsi, lajeng jihad syayatin, lajeng jihad kuffar wal munafikin, dilengkepan ku jihad arbabiz zulmi, jihad merangan nafsu, lajeng ngalawan setan, ka kafir kalih munafik, oge ka nu midamel kazoliman. Ti antawisna aya nu disebat jihadus syayatin, jihad ngamayunan setan, ngalawan setan. Pirang-pirang ayat dina Al-Qur'an nyebatkeun yen setan teh aduwwum mubin, musuh nu tetela. Nemutkeun Ibnu Qayyim Al-Jauziyah aya dua sarana nu ku setan dijantenkeun pakarang, dijantenkeun alat pikeun ngagoda urang sadaya. Nu kahiji mangrupi syubhat, karagu-raguan. Nu kadua mangrupi syahwat, syahwat. Janten setan teh ngagoda urang sadaya ngalangkungan dua jalur ieu, syubhat sareng syahwat. Nu mawi kitu palai teu palai urang sadaya kedah ngagaduhan junnatun, perisai, tameng kumargi dua nu ku setan sok dijadikeun alat pikeun ngalumpuhkeun urang sadaya. Mangkat tameng nu diperayogikeun ku urang ge sami kedah aya dua. Nu kahiji nyaeta al yakin, nu kadua as-sabr, yakin sareng sabar. Janten upami urang yakin, upami urang sabar, mangka pakarang-pakarang setan nu tadi teh moal ngalumpuhkeun urang sadaya. Namung patarosanana nah urang sadaya tos dugi kana yakin, nah urang sadaya tos dugi kana sabar eta atanapi teu acan. Ikhwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina sanes sakali dua kali
sanes puluhan, sanes ratusan kali, tiasa janten ribuan kali urang nguping kecap sabar. Mali tiasa janten urang nyelira sering ngucapkeunana tug dugi ka nabligkeun ngadugikeun anak. Namun taya lepatna dina danget ieu urang sami-sami nyabit-nyabit istilah sabar eta. Ti antawisna naon margina para nabi para rasul jami-jami soleh milih sabar ieu tibatan anu sanesna margi Allah Subhanahu wa taala dina surat Az-Zumar ayat 10. Surat 38 Az-Zumar ayat 10 di bagian akhir Allah ngadauh a'udzubillahi minasyaitonir rajim innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tayalian disampurnakeun jalma-jalma sabar ajrohum pahalana dipaparin pahalana teh kalawan yuwaffa disampurnakeun bighairi hisabin kalawan tanpa etangan. Disampurnakeun pahala anu sabar mah dugi ka tanpa etangan. Dieceskeun ku Imam Ibnu Hajar dina Fathul Bari ku ayat ieu nuduhkeun yen pahala sabar teh langkung ageng tibatan pahala infak. Sanes pahala infak nu alit, pahala infak ge ageng. Sakirang-kirangna 7 tikel. Malih aya nu dugi ka 700 dhifin 700 tikel. 700 tikel ageng alit ageng, tapi dibandingkan sareng pahala sabar mah alit ya teh. Nah bet kitu pahala infak teh ageng tapi masih kaetang seueur ageng mung masih kaetang. Dina surat Az-Zumar ayat 10 tadi mah diuningakeun pahala sabar mah sampai tidak terhitung. Bakatku seueur. Nu mawisor Ibnu Hajar pahala nu infak dibandingkeun pahala nu sabar ageng keneh pahala nu sabar sanes nuduhkeun pahala nu infak alit seueur kaetang keneh tapi pahala sabar mah bighairi hisab teu kaetang. Naon margina para nabi para rasul milih sabar tergiur naon bahasa pasehna tergiur teh lan ta eta kabita kabongroy ku pahalana sanes teu wantun sanes teu tiasa nindak sareng balawanan teh tapi kabita ya pahalana ageng pisan. Innama yuwaffas sabirun ajrohum bighairi hisab. Nu mawi kitu para rasul Allah Subhanahu wa taala tikawit rasul munggaran Nabi Nuh alaihi salam dugi ka rasul pamungkas Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparentah ku Allah pikeun kitu. Pasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Anjeun cing sabar sapertos sabarna ulul azmi ti para rasul. Dina seueur kaayaan dina seueur kajantenan sabar sok janten hiji-hijina landong hiji-hijina jalan keluar kangge ngarengsekeun pirang-pirang persoalan. Pan aya sababaraha rupi nu nungtut urang sadaya merdih urang sadaya kedah sabar. Nu kahiji nalika senang, nalika usaha majeng jabatan pangkat naik teras
kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinkeun tong gaduh emutan nuju kitu teu peryogi sabar. Nomor non margina dina surat Al-Munafiqun ayat pidawa Allah ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Nami surat Al-Munafiqun ya teh. Tapi dilebetna ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma nu ariman. Numawi kitu saur Imam Ibnu Qayyim, saur Imam Ibnu Katsir punten. Ayat ieu teh ngawagel jalma mukmin nyarupaan jalma-jalma munafik. Leresanaun la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Harta aranjeun jeung anak aranjeun tong mohokeun aranjeun tina eling ka Allah. Ieu nu dimaksud sabar nuju senang teh teu keng hilap pancen ti Allah nu pokok teh kangge ibadah. Eta harta teu kenging ngarepotkeun tina ibadah, turunan oge sami teu kenging ngariweuhkeun ngahilapkeun kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mung langki telepat mah jamaah ngalayat ka jalmi nu nuju sehat, nu nuju usahana majeng dilayat ku jamaah. Cing sabar Pak, cing sabar Bu, asa teu kacarioskeun gitu. Bidang sosial gitu programkeun kitu biasanya. Padahal nuju sehat ge wajib urang sabar. Nuju senang oge kedah sabar. Sabar kumaha tong hilap. Innama anzalnal mala liqamis shalat wa itaiz zakat. Dina salah sawes hadis qudsi riwayat Ahmad oge Abu Ubaid kalawan sanad hasan saur Allah tayalian kaula nurunkeun harta teh keur ngadegkeun salat oge keur ngaluarkeun zakat. Kaula nurunkeun harta teh supaya ieu harta diangge ngadegkeun salat, diangge ngaluarkeun zakat. Sanes ku ngalah harta dugi ka hilap salat, dugi ka alim zakat. Kaula nurunkeun harta teh kangge eta. Salat diadegkeun, zakat dikaluarkeun. Nu kadua, urang saya diperdi sabar teh nalika cepil ieu nguping cariosan hiji jami nu matak tugenah kana manah. Kantos gitu? Ibu kantos gitu Bu? Ngadangu jami nu nyarios nyeletit kana manah teh. Atanapi ninggal pada melan hiji jami nu matak tugenah manah. Landongna teh hiji naon? Sabar. Rengse ku sabar mah. Nu teu rengse teh ku margi teh sabar. Ka Rasulullah SAW kantos aya jami ngaludah rarayana nyiduhan pamenteuna. Kantos ka urang aya nu ka kitu. Raray diciduhan cerot. Bade nyarios naon ka jalmi eta. Panangan bade midamel naon kanu kitu. Ikhwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka sabar ge diperyogikeun nalika cepi urang nguping cariosan nu tugenah, soca urang ninggal pada melan nu matak ngajahetkeun manah. Kalebet diperdi sabar nalika katibanan musibah, bade tumiba kana diri urang nyalira, ka putra, ka kulawargi, kana harta banda. Sami diperdi sabar. Malih hiji-hijina landong moal menak landong nu kadua nu katilu hiji-hijina nyaeta ittaqillah wasbiri. Numutkeun Abu Hamid Al-Ghazali dina kitab fenomenal anjina Ihya Ulumuddin
Sim kuring teh lami ninggalan Ihya Ulumuddin teh mung kapungkur mah teu ngaraos teu acan ben teu acan ngaraos periyogi mung kadienakeun kirang langkung 2010 tahun 2010 sim kuring gaduh pancen di PD Pemuda bidang dakwah dina emutan sim kuring naon nu tiasa dipintonkeun ku Pemuda Persatuan Islam Kabupaten Bandung bidang dakwah kange memeres atanapi langkung memeres pemuda ditinggalan Ki Akide gitu numutkeun Ki Akide kumaha dibulak-balik oh iya dina Ki Akide ge aya waleranana yen pemuda teh diperdi paham diperdi ngamalkeun tug dugi ka ngadawahkeun akidah syariah sareng akhlak nu dumasar Quran sareng sunnah iraha wae sareng di mana wae oh iya di paluruh ku sim kuring naha ieu diwujudkeun teu di jamaah di PC walaranana aya sapali henteu merata maka kaayaan ieu anu merdih ka sim kuring kedah ngayakeun ieu mah kedah ngadamel buku akidah kedah ngayakeun ngadamel buku akhlak nuju proses buku akhlak ieu palai teu palai maryogikeun maroji saseueur-seueurna buku akhlak nu mana nu loyog sareng manhaj persatuan Islam dumasar Quran sareng sunnah akidah dumasar Quran sareng sunnah syariah dumasar Quran sareng sunnah akhlak dumasar Quran sareng sunnah manhaj nu kieu we nu dipilari teh tetela nu kapena ku sim kuring puluhan tiasa jantan ratusan buku-buku akhlak teh seseueurna mah nyomot tina Ihya Ulumuddin Minhajul Qasidin naon lebetna oh ieu teh ringkesan Ihya Ulumuddin Mauidhah Mukminin Al-Qasimi naon lebetna oh ringkesan Ihya Ulumuddin Afatul Lisan oh ieu mah gemleng sajudul dicanak ti ditu sareng pirang-pirang buku akhlak kalebet aya salah sawes buku akhlak nu kapena ku sim kuring di perpustakaan pun guru upami apa ngaos gitu sim kuring teu ngiring naon namina teh ngarayap sanes ngarayap namanya naon namina ngaprak kitab naon wae nu aya di apa teh kapenak buku alit Tahdhibul Akhlak judulna teh seratan saha seratan Ustad Abdul Hamid Hakim urang Padang Panjang Sumatera Barat tapi bahasa Arab anjeunna nu nyerat Mabadi Awaliyah As-Sulam Al-Bayan usul fikih nu diangge di pesantren-pesantren Persatuan Islam tetela anjeunna ge ngadamel Tahdhibul Akhlak kusim kuring diperhatoskeun ieu kitab teh tos curat-coret lebetna teh di paluruh di parios oh seratan Ustad Abdurrahman ieu buku teh curat-coretna istilah para ulama mah hasyah guratan di sisi weh ngangge komentar gitu diperhatoskeun ku sim kuring ti mana ieu rujukanana sami seseueurna tina Ihya Ulumuddin neme kapalai meser sareng maca teh neme tumuwuh dina dangat harita atos we tina sumberna langsung tina Ihya Ulumuddin namun ngahaja nu dipilari teh nu tos di takhrij hadis-hadisna ku Imam Al-Iraqi pan guruna Ibnu Hajar Al-Iraqi teh ku Imam Al-Iraqi hadis-hadis Ihya Ulumuddin parantos dipariosan numutkeun pamariosan anjeunna
upami aya anu maudu disebatkeun la aslalahu cerita aya sumberna ieu upami dhaif disebatkeun upami peryogi dhaif alatan rawi saha janten tamih regreg Ihya Ulumuddin teh tos ditahrij hadis-hadisna ku Imam Al-Iraqi dina ieu kitab disebatkeun mali saur sim kuring ieu definisi sabar nu paling gampil dicerna paling simpel paling ponok paling gampil dicerna pami telepat dina jilid 4 kaca genep 8 saur anjeunna nu disebat sabar teh ibaratun an sabati ba'isiddin fi muqawamah ba'isil hawa mung sakitu sabar teh ibaratun hiji ungkapan satu ungkapan an sabati ba'isiddin ngeunaan sabat kiat kokohna pangjurung agama pi muqawamati ba'isil hawa dina ngelehkeun pangjurung hawa nafsu kiatna pangjurung agama dina ngelehkeun pangjurung hawa nafsu saupami dipedar ku urang sadaya definisi ieu kalintang pisan jerona kalintang pisan jembarna aya dua pangjurung nu teu weleh sili elehkeun perang teras pangjurung naon wae nu kahiji ba'isiddin pangjurung agama nu hiji naon ba'isil hawa pangjurung hawa nafsu pangjurung agama pangjurung hawa nafsu ieu teh perang teras itu teras-terasan perang teh teu dame-dame sewaktu-waktu pangjurung agama unggul pangjurung hawa nafsu kawan atanapi aya jami nu pangjurung hawa nafsu iman nu kengeng wae pangjurung agama teu oleh ngagoler sareng ngagoler we kawan nu mawi kitu saur Imam Al-Qasimi jalmi teh dina leresan ieu aya 3 kelompok nu kahiji aya nu pangjurung hawa nafsuna teu weleh unggul pangjurung agamana kawontras nah kawontras lemah hengker tara fitness acan pinten kitu nya pangjurung agamana kawon wae ieu hartosna pangjurung hawa nafsu nu kiat ieu nu kahiji dupi urang kalebet kelompok kahiji teh kinten-kinten insyaallah moal ku gaduh riungan sapertos kieu ge teu kalebet kadinya nu kadua aya nu pangjurung agamana teu weleh kenging lantaran kiat sementawis pangjurung hawa nafsuna hengker lemah kawon wae pangjurung hawa nafsu aya jami nu kieu aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah mah teu oleh pangjurung agama nu unggul di diri anjeunna sanes pangjurung hawa nafsu pangjurung hawa nafsu Rasul mah hengker lemah namun pangjurung agama nu aya di diri anjeunna kalintang kiat kalintang bedas nu mawi kitu kantos di ludah raraina nuju sujud ditinihan pan punuk anjeunna kunaon waktos putuh Mekah jami-jami anu kapungkur ngaroga hala ngadolim ka anjeunna araya dina danget harita mapan Mekah teh di genggaman Nabi bade dibereumkeun bade dihidengkeun orang Mekah teu langkung Nabi dina danget harita tapi naon ku Nabi dipilih dibales dituntut henteu duanana al-afu indal maqdirah
sakitu nuju ngawasa nuju kawasa tapi ngahapunten nuju ngawasa Nabi teh putuh Mekah teh tapi Rasul al-afu mengedepankan memaafkan nah tergiur tuh kabita lantaran innama yuwaffas sabirun ajrohum bighairi hisab pahala infak teh ageung 10 kali lipat dugi ka 700 kali lipat tapi pahala sabar mengalahkan itu bighairi hisab tanpa terhitung tanpa etangan nukatilu surah Al-Qasimi aya jalmi anu ieu mah sijalun bainahuma silih elehkeun sawaktos-waktos pangjurung hawa nafsu kawon tapi dina waktos anu benten pangjurung agama nu kawon sawaktos-waktos pangjurung agama kiat tapi sawaktos-waktos pangjurung agama na lemah pangjurung hawa nafsu anu kiat sijalun bainahuma silih elehkeun jigana sim kuring mah kalebet kelompok nu katilu ieu sawaktos-waktos mah pangjurung agama nu kiat teh di urang teh tapi dina kesempatan nu sanes hawa nafsu anu kiat bapak kantos ngaraosan masakan pasakan ibu kirang uyah kantos teh kirang uyah masalahna tos ka uninga kurang uyah ieu teh kedah dikumahakeun kados sering se diuyahan we beres teu kedah nyariosna naon sasna teu kedah midamel naon tamih uyahna apan kirang uyah masalahna teh tamih teu mustahil sakadar kirang uyah naon nu dicarioskeun kabisa tanya tiasa jantan aya nu dipidamel aya nu dicarioskeun aya nu dipidamel pangjurung tina naon ieu tangtos sanes tina baisidin sanes tina pangjurung agama tapi baisil hawa duit kalebet koran terjadi perceraian karena kurang uyah ieu nu disebat sabar teh saudara Ghazali pangjurung agama ngelehkeun pangjurung hawa nafsu kenging papait katibanan musibah saupami pangjurung agama nu langkung kiat beres roes damang nalika nguping cariosan nu teu geunah kana mana ninggal padamelan nu teu geunah kana mana beres roes upami ditampi ku sabar kalebet nalika urang disenangkeun ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala upami sabar katumaninahan jiwa sareng hate tetep ku Allah bakal dipaparinkeun iraha deui kedah sabar nalika nebihan wagelan-wagelan Allah oge nalika ngawujudkeun parentah-parentah Allah sobi upami teu sabar salat subuh we salat subuh biasana orang salat subuh gugah nyelira digugahkeun ari sepuh mah da kumahanya namina teh pokona mah tabuh sakitu jokorejat sepuh mah gitu benten sareng para nonoman beker HP disetting supados naon supados jam sakitu disada gitu supados gugah nu kagandengan tatangi nu kagandengan teh nu nyetel nama jongjon we tibra tatangi nu ribut gandeng cenah eta HP sa eta alarmna disada nu moal kitu ieu mah saur sepuh koncina jampena bahasana teh jampena ibadah mah ada dua sauna teh mumul sungkun sungkan paksa
upami mumul kedah disungkun, upami sungkan kedah dipaksa gitu sauna jampena ibadah. Mumul kedah disungkun, sungkan dipaksa. Tadi ge putra putri urang pan digugahkeun ku urang. Sina saur teh cobi upami teu digugahkeun, garugah moal. Gugah mah gugah mung tos kongkorongok doma nya. Mumu sungkun sungkan paksa. Da teu aya atuh jami nu resep teh salat subuh teh aduh abdi mah salat subuh awal waktu di masjid teh meuni resep teh kitu. Abdi mah nuang seblak meuni resep tah eta mah aya seueur. Karena ibadah mah teu aya nu resep. Mumul sadayana ge. Sungkan sadayana ge. Matak upami mumul sungkun, upami sungkan paksa. Margi tetela ku Allah Subhanahu wa taala oge disebat-sebat. Yen dina enggoning ibadah teh kedah sabar. Naon nu janten dalilna surat Maryam ayat 65. Aya nu apal Bu surat Maryam? Ieu teh surat istri teh. Ibu-ibu aya nu apal surat Maryam? Aya. Alhamdulillah. Surat An-Nisa itu surat-surat istri, surat An-Nur, surat Maryam, bilih pameget apal surat Maryam. Padahal surat istri Maryam. Saur Allah dina ieu ayat, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Dugi kadinya heula. Hartosna awal ayat ieu nguningakeun akidah. Patali sareng tauhid, secara khusus tauhid rububiyah aya di dieu.